Tak, iya ya, iya tek. Kang Nyona iya ya. Coba cari Kang Nyona. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, si Akang tengah jakan nyulik sangka majikan Wing. Justru abi teh melarian ame teh. Maha, iya tek. Ai Kang Nyona ka mana? Nuju di sawah. Macul. Macul teh nuju ka teh. Assalamualaikum, sampurasun. Subscriber salam dunia di mana wae ayana. Sim kuring kalerasan ieu nuju di daerah Purwakarta. Kalerasan ngantos di tabu 10. Ayeuna tabu 4. Tapi alhamdulillah sim kuring harus bingah bahagia amar mata sutarena tiasa tepang langsung ngajalin silaturahmi. Sareng cepiah anu dibubuh ku Nyo Channel. Kalerasan di DT aya anu amis bujur. Serina tas kadangu, tas kaguping kurang serena. Ayah ce, ren. Oke, nah. Assalamualaikum. Ceren, alhamdulillah. Tang tos damang makan ayah di dia. Oh, pamit te damangnya berarti ayah di rumah sakit. Rumah dinasnya. Ceren, Ren. Kak, itu nuju di mana sih? Iya, itu nuju di Tajur Sindang. Tanjur Sindang. Mun Tajur Sindang. Tanjur si ta, Tajur. Nya Tajur Sindang. Tajur teh nu dia nu dipake diuk ieu. Teuing naon nya artina? Bujur. Aduh. Tah ieu faktor capek teuing. Kalerasan teh cerenden teh nemereng se syuting nya. Mun. Sarang cepiah, cepiah ka mana? Cepiahna itu tuh. Tuju eta. Ubah. Umah naon? Barang. Wah, kieu. Oh, barang ieu barang berharga. Dah kesukaan teh kieu cerembeng teh jadi kumanya jadi amis bujur lah. Pusing kan. Tuh jadi amis bujur kieu. Dah jadi cerembeng. Kumaha? Abdi bari naros teh kieu. Kumaha? Kan cerembeng ieu identik dengan listrik anu nonteng listrik anu burum gitu nya. Memang tuntutan ieu tuntutan skenario saudara. Henteu sih. Kahoyong. Oh, kahoyong berarti desainnya lira nya. Tapi keren luar biasanya. Hebat. Salam baktos pokona kan sadayana nu nonton di Kang Ucil. Kang Ucil TV. Kang Ucil TV. Sanes ieu sanes kade. Ka mana? Sanes ieu sanes tah sanes. Kang Ucil TV. Eta mah merek. Dibayar ku merek. Bayar teh naon? Iklan sugan we teh iklannya anya. Sim kuring alhamdulillah tiasa ngajalin silaturahmi, tiasa ngintip oge kegiatan syutingna Nyo Channel nu diuhna ku Ecipiah nya. Cirenden oge. Alhamdulillah nu katawis kurang sedayana ieu anu naon teh sampaikeun ka viral. Anu waktu harita ya cirenden. Uhun kumaha kumaha? Video naon sih anu sempat viral? Bang Emok. Terus di Bang Emok terus anu video kaperan lagu Hareudang. Hareudang. Ya, uhun. Eta. Uhun. Eta dikapere ku Cepiah sarang abi Kang Enyo. Cepiah sarang Kang Enyo. Tiluan berarti duet? Iya, tiluan sarang Cepiah. Duet. Cepiah ga gendang. Trio berarti? Oh. Mulai ngarintis YouTube teh, mulai terjun ke YouTube teh tahun seberapa? Upami Enyo Channel teh mulai gaduh YouTube teh di 2015. 2015, mulai gaduh YouTube. Mun. Cuman mulai... Teacan ketemu konten kan? Ketemu konten di Warsih 2018. Mulai continuity bikin vlog ya. Vlog bukan vlog. Konten. Ya. Film pendek lah ya. Film pendek ya. Nah, abdi hoyong naroskeun teh eta ide cerita ti saha sih? Kita mengangkat ceritanya dari kehidupan sehari-hari sih, A. Gitu. Natural. Kehidupan sehari-hari yang sering kita alami, kita lakukan. Berarti kisah nyata tuh? Iya. Kisah nyata. Tapi alhamdulillahnya. Alhamdulillah. Berkat kerja keras, cerengren sarang cepiah di belakang nambaran ayah kru, tim kreatif, hingga membuahkan hasil yang sangat luar biasa. Mantap pokoknya. Semoga ya menjadi tontonan yang baik juga. Laras pisah. Nah, teman-teman yang udah nonton. Laras. Mau di Enyo Channel maupun dari Kang Uci. Iya. Ya. Semoga semuanya sukses. Amin. Paling utami ya bosku YouTuber salam dunia tong hilap sehat. Mohon laras. Lamun orang sehat tapi biasa mencari nafkah. Betul. Betul tuh. Betul. Iyalah. Meminta sehat betul. Nah, itu kunaon eta?
Iya, lo bating ngelomoh kolengkam. Oke, oke. Cerenen. Ayo, sekiji di pertanyaannya. Abi hoyong naros kente, ngewakilan bosku YouTuber salam dunia. Hoyong naros kente, nami cerenen teh akhirnya sah sih. Reni Anggraeni. Teh Reni Anggraeni. Teh Reni Anggraeni itu selaku singer. Barunya. Ah, diajar itu. Abdi soalnya sering ngintip video-video nuju live soalnya, nuju operna. Ternyata singer oge. Suaranya keren loh. Diajar, diajar. Suaranya keren loh. Tiraku. Eh, aslina, aslina. Males. Sugan we atuh ditanya ke nomor rekening seberapa gitu nya. Ah, pek tente. Ingatkeun dong. Oke, caranya gitu ya. Pertanyaan dari Abdi. Tadi kan dengan listrik seperti itu kan itu mah cerita sendiri. Betul. Terus dengan rasukan teh itu enggak disebutnya non acup non teh. Daster. Daster. Iya. Kesehariannya memang ngangge daster model cepiah oge nya ngangge daster. Aina hiji deui. Eta gigi di ieuan sih nya di plastikannya. Ih, asli. Oh, di plastikan ah. Asli. Ah, di plastikannya ho di hideungan nya. Asli. Asli gitu. Sok pamiter tepercantan tongkap ka dieu. Tah bos ke YouTuber anu hoyong ngayakinkeun dongkap ka dieu nya. Ka Purwakarta. Ka Purwakarta. Nah, minat teh nyo channel teh. Taringgul Wanayasa pokona mah. Wana Wanayasa nya. Nya Wanayasa. Wanayasa pokona mah nya bos ke YouTuber dalam dunia. Berarti teteh asli. Asli. Eta asal muasalna seperti kitu kumaha? Kan memang turunan ti nenek ka Pungkur. Turunan. Dan panyawat wawasa teh karies. Oh, oh. Nah, si karies itu teh dialami lah sama aku. Lama-lama keropos tuh kan. Karena ada memang bakteri kan dari gigi. Nah, setelah itu nah, lagi gosok gigi. Kan itu udah tipis tuh. Si giginya. Berarti beki. Gosok gigi. Kejedot. Sabot. Tidak gor ya gitu. Aduh, coplok we. Kutung-tung eta, kutung-tung sikat gigi. Oh, kutung-tung sikat gigi. Nah. Jadi coplok kameranya. Coplok. Tapi jadi ciri khas oke sih bos YouTuber jadi identik cirenen teh. Dan abi menyangkite kieu nyangkite naon di plastikan nih kan. Oh, mohon, mohon. Kan aya model aki lengser ya. Mohon. Aki lengser kan sok di plastikan nih nya. Mohon, laras, laras. Gigi nanti supaya naon teh. Supaya ompong lah cerita gitu. Iya mah asli ternyata. Asli. Sehingga sahanya nu pembalap teh nompong teh di Bandung teh. Teh, iya. Sahanya. Kilat deh, ya rada sih. Duh, iya mah. Iya mah poho deh jadi. Bandung. Terus sahanya. Pokoknya ayah nu ompong tapi eta jadi nanti jadi hoki gitu, jadi hoki. Pembalap teh bener. Eta ompongna mah lain keturunan tapi eta mah. Ya, eta mah. Gara-gara ke juntai gitu. Iya, juntai. Oke. Juntai jeung cekak gigi. Tabrakan eta mah. Aduh. Oke, pokoknya mah bos YouTuber alhamdulillah sim kuring tiasa ngajalin silaturahmi sareng keluarga besar nyo channel anu sekedap di insyaallah panginten 1 juta subscriber. Amin. Seberapa teh? Ayeuna teh sabarahanya hilap deh. 800 ya? 800 sekian lah. Pokoknya mah kana 1 juta teh insyaallah saminggon deui. Amin. Amin. Pang rojong mati sadaya. Alhamdulillah nya pokoknya mah berkat dukungan kalian itu. Betul. Subscriber. Kita bukan apa-apa kalau bukan tanpa teman-teman doanya. Betul. Doa supportnya. Mau berkarya lah pokoknya mah tanpa kalian. Betul. Karena karya halus oke ayo nontonnya kenalnya. Gaji lewe, capek unu mayar ah mending sare jadi gitu tuh pada intinya mah. Eh apapun kan proses a. Oh iya nya prosesnya. Berarti waktu hari tagi itu langsung meledak. Nya atuh. Jadi paribasana kesang ke bolbo. Gehel itu mah jigana cerita nyata kisah nyata itu mah nyata. Iyalah. Tapi udah memang bener lah syuting tengah poeng ya. Iya. Kamu wah pan ninggal nyo channel mah cepiah sarang cereng lain mah jadi panjang gitu cerita nate. Neme oge aya 1 jam ya. Ya. Seberapa episode neme? Ngambil seberapa episode? 1 episode cuman, cuma beberapa tag kan. Oh. Pokoknya diantos lah nya. Uhun. Ieu pami syuting kieu ka diupload sabar dinten Kang? Eh Kang itu Akang itu tuh. Tu aya Akang tuh. Aya kru ya. 1 sampai 2 hari diupload berarti ya. Buat bos YouTuber sekitaran hari Senin atau Selasa kalian tunggu ya di Nyo Channel. Iya. Pokoknya makin seru karena saya juga tadi nonton ya. Kuma ya sih nya kadang stripping. Hari ini syuting malam live. Iya. Tuh, memang harus memang seperti itunya. Kita kejar target dulunya. Iya. Kejar tayang juga lah. Mm-mm.
Pokoknya mah terima kasih buat Cerenden. Iya. Saya doakan semakin sukses. Amin. Tong hilap pokoknya mah iya non kesehatan. Amin, amin. Dah, iya iya, iya tek. Kang Nyona iya ya. Coba cari Kang Nyok. Nah. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, iya si Akang tengah ajakan nyulik sama majikan Wing. Justru aduh temen larian ame teh. Kumaha iya teh. Ayek ay, Kang Nyona ka mana? Itu cenah nuju di sawah. Macul. Macul cenah nuju teh. Halo sahabat, aduh dulu-dulu semuanya ya. Ini teh sama Akang siapa? Kakak Ucil. Kakak Ucil. Yeah. Kakak Ucil TV. Betul, betul. Saya dulu jamros kayak gini. Dulu. Nah, tuh enak teh. Setelah sama Cerenden di babad abis. Ulahun. Ulahun getekeun. Getekeun. Aduh. Padahal eta teh getek-getek. Iya, getek-getek. Ngangenin. Ngangenin eta teh. Tapi saya gini, Kang. Ieu teh kontena Sunda Indonesia. Saya mah non teh ngamumule budaya sorangan karena abdi orang Sunda asli tulen ya. Bukan saya ngomong tadi non Melayu-melayu lah. Orang memulai bahasa Sunda ya kan? Orang memulai atuh. Cuman heran. Iya orang ya. Sunda, panon sipit. Di Jepang juga nih mah. Saha teh? Iya, Akang. Lain. Asli orang Sunda asli. Kang Ucil, saya can ngaho ya can apa? Kang Ucil di mana? Di mana Kang Ucil? Abdi teh kalasan di Bandung. Di Bandung. Di Bandung. Urang silaturahmi jeung orang Bandung. Heeh. Kayaknya can lagi sok oba nu asup di Bandung. Tuh ning eta. Salamna Kang Ucil. Sok, salam-salam. Kang Ucil abdi nya. Salam orang Bandung tong hilap tah. Subrek. Kang Ucil TV. Leres. Yeung geus turun gunung, naik gunung, turun gunung, naik gunung Kang Ucil. Panggil di dieu winker nyawah tadi. Apalan aduh. Cek teh. Teh ece. Ai sia ka mana? Tu cenah keur tunggu sawah cenah majarkeun teh lobak-lobak manuk kan bener. Loba manuk kan uing teh konsentrasi ditempo ketika jauhan keur ngobrol apa majikan uing jeung lalaki. Oh. Jeung Akang meureun. Curiga atuh tadi. Curiga ari sugan teh saha? Paingan ngagede guntung. Aduh. Pokona mah Nyo channel luar biasa. Terutama Kang Oka Kang Nyo karena meureunan di balik suksesna Cepiah sareng Cerenden tanpa tim kreatif, betul. Tanpa seorang sutradara nggak bakalan sukses, betul nggak? Iya. Karena kita, sukses itu nggak bakalan sendiri. Tapi tetap kita kerjasama bareng-bareng. Karena apapun itu jangan kuma urang. Nah, betul. Jadi tetap harus ada koordinasi, Kang Ucil. Kang Ucil pun harus ada masukan dari orang lain ya terima. Betul. Jangan menerima masukan positif aja. Nah. Ketika ada masukan negatif kita terima. Yes. Mungkin itu benar. Betul sekali. Anjing, Melayu anjing. Ya seperti itulah okay. Kang Ucil juga siap. Mantap luar biasa. Jadi siap. Apapun itu harus ada perjuangan. Jadi ulah kieu intina mah Kang Ucil. Hayang duit tapi mung gawe. Hayang duit mung capek. Mau atuh mau menang duitnya? Menang. Nah, mau gimana? Muja. Wah, tuh eta. Baik Kang Ucil. Baik. Mau atuh. Berarti kudu gaw. Kudu gawe. Gawe, kudu cap. Kudu capek. Karek menang duit. Sukses. Sukses. Nah, itu juga Kang Ucil di Bandung datang ka dia halus luar biasa turutan Kang Ucil. Ieu tinggali kok canggeki pangan drek. Siap. Kang Ucil bisi can angge sok teruskeun. Kameramen teh aya gering ieu teh, makana ku sorangan. Tah kudu pahit. Karena tadi teh Akang nya mun urang daek gawe menang duit. Sukses. Makanya abdi ge teh kajian kene kameramen teu aya ieu kamera teu aya. Makanya cepeng angku salira tuh ka dek-dek tuh. Iya, Enyo channel. Dulu saya hampir 1 tahun geus Melayu deui nya hampura ya. Geus 1 tahun saya kameramen sorangan. Ketika si Cerenden datang hadir jeung Cepiah saya nu kamera. Ketika saya harus hadir si Piah nu kamera. Ketika harus bertiga kumaha ngamerana coba Kang Ucil? Kumaha tah? Dicantungkeun pake tripod. Di tripodan Kang Ucil. Tapi jalan nya. Jalan. Jadi apapun itu bisa jalan Kang Ucil. Karena kebersamaan. Bersamaan. Betul. Tripod ke bersama jeung Kang Ucil aya duaan ieu. Ieu tiluan tripod lagi. Saena anama aya anu ngamera alhamdulillah lah. Pokona mah kitulah buat teman-teman yang dulur-dulur semuanya Bandung. Tong hilap subrek. Kang Ucil TV nya luar biasa keren. Amin. Ya. Turun nanti Jepang. Lanjutkan Kang Ucil, Kade. Siap. Tong macam-macam jeung si Cerenden. Nuhun. Macam-macam. Kepret. Oke, bos YouTuber itu Kang Nyo teh salah satu bebebna Cerenden. Lu emang kurang sabar hiji bebebna. Bener lah yang salah satu. Aduh, salah ngomong. Hiji jawab. Maksudnya kumaha Kang Ucil? Hiji. Hiji bukan salah satu. Hiji. Kalau salah satu berarti banyak ya? Aduh, salah ngomong ieu mah. Denda dong. Denda aja kan 5.000. Subrek. Cerenden. Anu amis bojor hatur nuhun pisan nya wartananya. Ieu teh si Buring teh masih kene seueur sih pertarusan teh cuman ieu teh
pandangan anu kanan tinggal ge dekat katingal tengah direk geus. Da beurat kamera teh teu nya. Pokona mah tong hilap naon teh? Tong hilap bahagia. Amin. Sehat selalu. Amin. Panjang yuswa. Amin. Dai sukses mah eunah keur dijalani nya. Makin amin. Sukses pokona namanya. Amin. Amin. Sagitu pake naon anu kape hatur, sim goreng ka kaucil. Iya. Ceren-ren. Akan saya kameramen tim dari Nyo Channel dan ieu akang ieu ya. Sebalik deui nya. Yang sebalik deui sok. Ting lilating curiga. Kalah sekedap. Abi teh penasaran. Nyo Channel teh berarti akang. Nama asli eta sanes. Iya. Nama asli. Bukan. Dah, cek cek. Oke. Ini saya mau buka di dia mau tong ditanya ngaran asli. Oh, mau sok. Jangan buka gitu. Bukan. Oke. Baik, tenang anu penting mah sukses karena eta berarti Nyo teh berarti hoki. Amin. Okay. Jika Kang Sule kan Sutisna ya. Heeh. Uh-uh. Seperti gitulah. Seperti jadi Akang lamun nanyakeun kalau menurut saya, ngaran lain selain Enya mau Mang Ihan gitu. Benar. Tara paleun nama asli nama. Lain ngaran asli lah. Ngan hiji-hijina bet. Hiji-hijina. Memang abi ge name-name teh name nguping sih nami Enyo eta ngan hiji-hijina bener sukses ayeuna. Amin. Bisa aja tong hilap do. Oke, si Cerenan gaduhan dari Lata Official. Oh, atuh sok sebatkeun. Naon wae kontenna? Di situ ada nyanyi, ada masak, ada review tentang alam. Pokoknya campur aduk ke pokoknya mah aya sadayana nya. Pokoknya mah dilebatna aya cerenden. Pokoknya mah bosku YouTuber hatur nuhun anu tos nonton mudah-mudahan ieu tayangan cing janten tuntunan. Amin. Janten panghibur kana kabupeng beberah teh kana mana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.